Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Baraya sadayana. Loba jalma nu disanjung ka dunya na luyuh hayang. Tapi hatena paciwa jeung kasusah. Hate pebelit urusan duit. Hirup loba digogoreng ku batur. Oma ulah dibales. Justru eta kesempatan anggo nguji hate urang. Rada perikana ati majama. Da urang jalma hirup. Wajar mun ngarasakeun kanyerian hate. Pangeunana sehate geus ngarasakeun gering. Rek kumaha ngarasakeun ngeunahna hate. Mun can ngasaan perihna hate. Nyen kahadian teh sing ati-ati. Utamakeun kaikhlasan hate urang sadayana. Sakitu kapihatu. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.